Oke, balik lagi di channel yang gak jelas dengan orang-orang yang gak jelas. Ya, ngobrolin yang Nggak belum jelas. jelas juga. Choose your character. Player one. Time. Player two. Danger. Level one. Dengan Nunus KS YouTube-nya yang hobinya masak-masak. Masak-masak. Hebat ya. Iya dong. Apa tuh? Mang Nunus, anjay, Mang Nunus. Nah, pertanyaan itu ya tahu Curhat. Siap. Nah, mungkin seputar curhat Tentang kehidupan. Kehidupan sepopoe, iya mah. Kehidupan sepupu. Mang Nunus tengis nikah sabar tahun. Lamun cek undang-undang pernikahan bab hukum perkawinan mah tos mincak bade 1,5 tahun meureun. 1,5 tahun. Bangku. Itu saya mah rek nanya teh soal pernikahan. Soalnya saya masih ngora gitu can nikah gitu. Kaciri. Nggak beberapa kali, udah beberapa kali dekat dengan wanita, tapi ujung-ujungnya ngejadi lagi Berakhir dengan dengan pengorbanan yang sia-sia. dengan Oh, indah, dengan indah. cuma nggak jadi. Sakit. Tapi kan ujung-ujungnya sakit. Ya. Terus Tipikal babang tampan ya. Saat memilih wanita yang jadi istri Anda sekarang, bagaimana itu prosesnya? kalau prosesnya mah tiap-tiap orang itu beda nih. Papa panggil mimiti juga majikan di mana, ingat? Poho, Masih ingat? poho. Cuma dengar lagi jodoh. Sanu apal mencoba teh mah. Coba teh mah ya. Tapi kan anggar perjalanan. Di balik kita mungkin aya satu titik anu bikin orang bisa hirup jeung manehna. Lain mincer budak SMK. Lain. Oh, lain. Eta mah kan proses, Proses. disebutnya proses. Cuma si proses eta nya pasti aya pasang surut dina hiji hubungan. Terus biasalah hari ngaran-ngaran lajang mah meureun atau lain lajang disebutnya teh can kawin. Can kawin mah masih memilih ngaprak, macam tetep ngaprak. Dina hasil ngaprak eta meureun kayak orang buka tujuan meureun. Berarti itu sengaja Papa panggil pemajikan. Henteu atuh sengaja mah atuh eta mah geus direncanakeun. Bisa dijodohkan. Bisa wae sih dijodohkeun. Cuma kan meureun hayang pilihan sorangan Oh, jadi lain jodohkan nih. lain. Mang Nunus teh cemburuan tuh tipikal nggak? Waduh, henteu sih kana mah. Oh, itu bebas aja. Wah, tapi itu bebas oke. Soalnya jadi lelaki mah perlu konsisten. Kan jadi bebas kan. Tadi kogeskeun oke. Pasti di satu sisi lelaki mah cemburu. Pasti da ulah atuh dicabal ku batur mah leungeunna ge. Itu mau di pulau ge sok rada melotot cetik. Cuma pura-pura we. Mang Nunus bahasa kenean awe ada kriteria khusus? Ya pasti. Oh, pasti. Pasti atuh. Kudu baheno. Nyantai oke gitu. Tapi butuh itu gitu jadi masalah. Sebenarnya mah jaim lelaki mah da Hari masalah akhlak awe. ada mah rijang pamajikan pasti. Nomor Itu itu kan teh. akhlak. Syarat minimal gitu, kudu hatam Al-Qur'an. Waduh. Itu gitu oke. Soalnya prinsip lelaki mah kan jadi imam ya. Nah jadi imamnya berarti orang kudu bisa hatam teh orang kudu nama. Jangan ngajarkan sih pamajikan.
Kayak kan orang kudu nuntun Nonton gitu. petambang. Lain. Nonton ya mah. Bangke. Ya, tapi kan kriteria lain eta hungkul. Oh minimal misalkan teh dina sifatna kudu nurut, kudu kumaha, Ya, ulah betul. ngekang, aya we sifat minimal gitu. Ya kan? Atau asa ngalirna we panggilnya. Nah, pasti di awal mah teu bisa ngekang oge, soalnya kan tang centang tuh manehna Kan eta tang-tung-tang. centang tuh maksudnya centang tuh teh can kuku manehna jadi pamajikan urang. Jadi memilih gitu. Mang Didin kan ada Mang Didin Wadidin itu Mang Dudin Nunus Mang Nunus. Kan geus we. Tipikal kan dia cemburuan. Iya saya mau tanya ya Mas. Saya orang cemburuan. Cek Mang Nunus pandangan Mang Nunus salah kayaknya ya Mas. Salah dalam arti mah ya Iya dijelaskeun Iya, bingung ya. Ngajakin tupoksi apa cek dari komputer dari Mulyadi mah tupoksi Jadi Mulyadi non. tupoksi Sifat saya nya cek Mang Nunus anu boga sifat dia salah apa kumaha gitu. Saya kan cemburuan, ya cemburuan dia Cemburuan dina- akhir silah. cemburuan ini cemburuan anu lah Bisa, manehna oke. gaul apa ulin apa kumaha Jadi lah saya sifatnya kieu. Lamun awet tarik gaul jeung sasaha terus masalah, malah jeung bakal lagi ke masalah. Nu penting bebeja heula mimitina. Saya pribadi mah ulah sampai ka kieu misal ya. Diajakeun ku laki lain misalkan teh. oh eta mah atuh Bisa. sering belok atuh eta mah Ya kan. Tapi saya teu masalah sebenarnya Oh. misalkan ku babaturan kuyana, teman karyana diantarkeun teu masalah, nu penting beja misalkan. Oh. Saya teh pulang diantarkeun ku si A enak, ku si A, si B gitu. Oh. Beja saya teu cemburu. Beda di jeung saya mah misalkan kaget ya ku saya. Mainannya keur dinaikeun ku batur padahal grade. dijemput lah dijemput lah padahal berarti bebeja jadi orang teh salah tangga Saya mah sok cemburu jadi sok ngambek. Tapi nu saya jadi pertanyaan kamu Nunus jika kieu salah teu sih seorang pasangan atau jelema nu kedeket lah tong dibejakeun ke pasangan ieu mah. Nu keur PDKT we lah. Hayang ningali isi chat pasanganna anu keur deketna. Tapi misalkan teh awal-awal menan si pasangan teh, misalkan saya ke awe teh awal-awal mah si awe teh si cewek teh embung lah mere nyaho isina teh tapi saha pas kejadian mere chatna geus aya chatan jeung laki. Saya ngambek. Cik Mang Nunus seks di poin saya salah apa henteu? Saya ngambekna gitu. nya henteu teu salah sebenarnya mah cuma ditinggali deui emang kan yang sifat terus ngaran-ngaran pasangan mah pasti ngaran-ngaran hubungan teh kudu apa sifat hiji pasangan kan kumaha sih urang geus bisa ngarimakeun mah dan ngaran sifat mah hese dirubahna gitu jadi balik deui ka pasangan oge manehna bakal bisa teh narimakeun Kecuali yang misalkan orang ningali chatna terus orang maksa nya. oh eta mah beda deui berarti eta mah posesif disebutna posesif eta mah disebutna lain cemburu Terus posesifnya. posesif masukna kriteria posesif sama posesif pasti pasangan mau nyaman baik Orang di laki, ya. lelaki di awewe Saya emang suka kejadian gitu, tapi misalnya mental yang ninggal chatna, ya pengen lihat chattingan tapi nggak dikasih, ya itu nggak apa-apa. tapi kan eta maksudnya Tapi pas kalau mau dikasihnya syukur saya berarti kita gitu. Tapi ayah tak kejadian saya tuh. Jadi jeung saya kejadian jeung saya SMA SMP oh bukan Saya masih muda ya. oh siap ya tuh kan belum nikah Iya, jadi bebas. memilih ngopi heula gitu panik Sponsoran dari Ibu Bendi, sumputkan Bendi aja transfer ya. tuh tutupan Nah, jadi saya nanya di Mang Nunus. Tadi ini chattingan cikit. Jadi kan berarti salah di si cewek namanya Rema. Kan cuman mereka si ceweknya pas awal-awal kan ngasih si saya ngambil. boga privasi masing-masing Cuman saya sok kayak penasaran gitu. Salah tuh sih pada salah saya lengit mang. lamun cek dunia Tatang Sutarman mah eta teh lalaki teh emang boga amun indra keenam mah boga indra keenam jadi boga batin nu leuwih kuat sebenarnya mah Lain Indra Ken. lian indra ken itu mah lian indra ken Indra keenam. biasana mah boga indra keenam jadi si pikiran teh
feeling mah. Feeling disebut feeling mah feeling eta teh aya biasana. Nah, emang bener saya ge da teu unggapan ningali chatna sakapung sok aya hayang Nah, biasanya feeling. Malah kita punya feeling eta kadang-kadang bener feeling eta teh. Terus kayaknya mas terus saya pernah ngambek ningali chatna si cewek teh Misal. dan misal kejadian Oh, pas kejadian ya. bangsa. Bisi misal. Iya mah di kejadian yang saya teh kejadian. Emang saya harus ngomong gitu ke orang tua arek ini arek serius, ya yang serius, tapi kan dibedakeun gitu. Yang saya nyatan jeung deketin awe, hubungan deket unggul PDKT. Dan saya enak basisnya ngomong pacaran. No. Taruh. Lain oge. Satu bruk. Deket ya. Tadi teh ada prosesnya nge-hang chat. Pas kaberan tak dibikeun ku si cewek teh chattingan. Si cewek geus ngomong di ke orang tuana, si cewek teh. Geus ngomong arek serius, aya nu deket hang serius, nya kena hubungan serius. Cuma jeung saha hubunganna kalau jeung saha serius teh? Wah, jeung saya Oh, gitu. Bisi kan cewek mata apa? Ternyata manehna kun memilih salah sahiji. Nah, sieun oge. Ngomongkeun ka orang tuana keur deket jeung lalaki cuma manehna ternyata aya dua lalakina. Ente sih saya yakin. Oh, yakin ya. Yakin. Bisi teh yakin oge atuh. Ka orang ku meureun. Meureun ya. Kan teu jadi cenah. Iya, terjadi. Berarti kan tanda tanya ayeuna teh. Gitu. Tapi yakin lah filmnya. Saya ningali nya chat teh ngamuk teh. Tadi eta teh geus posisi urang geus ngomong ka orang tua, si cewekna geus ngomong ka orang tua oge. 2 hari saenggeus eta teh mehana chattingan jeung lalaki. 3 hari kemudian aku saya kabaca, tadi teh prosesna nu mikeun pas kabaran mikeun, ku saya kabaca teh kieu emang sih konteksna bercanda dina kata-katana teh. Konteksna teh aya bahasa kieu dan mana emang dulu teman kerja baheula mehana. Nah, si lalaki teh. Ya, biasalah chattingan wajar sih chattingan jeung ulah isana lah putus silaturahmi gitu nya. Punya teman atuh Karena teman kerja orang bisikin butuh kan jangan ling gawe oge kerja kan nya. Pasti. Cuman aya konteks bahasa kieu cek mana teh. Si lalaki teh heureuy. Si cowona teh heureuy. Tentang makanan kieu lah ujung-ujungna teh aya kata ku saya teh saya nyeri hati ya. Cemburu lah lebih cemburu. Cemburu nyeri hati. Aya bahasa kieu. Lu kayak atuh cenah ari maneh teh mau bilang kalau entar saya mau main ke rumah gitu. Tapi konteksnya bercanda gitu maneh teh. Si cewek teh naon ke rumah mah kudu bawa uang loba, harus bawa uang banyak. Aya bahasa tapi konteksnya di bercanda gitu. Jadi misalkan dia nama makanan. Cek mah teh kirimkeun ka dieu enggak cek nya kirimkeun kana Grab. Nah, itulah bahasana teh salamah. Si cowok teh naon dikirimkeun mending langsung ke rumah main. Wah, bahaya tuh ke rumah mah kudu bawa uang banyak. Emang konteksnya bercanda tapi si cowok lamun dikitukeun kumaha sih? Asa kapehan kan saya teh mikir kan si cewek teh kan salah tah saya teh ngambek ya. Ngambekna saya ku aya cetan gitu salah teh sih. Tergantung urang apal teh si lalaki eta teh geus babaturan geus tiraha. Geus lama teh babaturanna kan selama gawe mah teh selama krek 2 bulan 3 bulan. 2 bulan 3 bulan. Terus emang deket pisan teh baheula. Cuman si cewekna juga enggak bercanda teh cek mahana pada si cewek teh apaleun si cowok teh punya pacar. Terus konteksnya bercanda, tapi kan cek saya pribadi bercanda enggak segitunya gitu aja. Tapi saya ngambek dah kata salah teh. Si biasanya mah balik dikasih cowok itu si cowoknya emang sifatnya kumanya kan ya cowok-cowok sifatnya emang bercanda keterlaluan teh nya kan babaturan cewekna gini nya keterlaluan gitu gak suka teh mau ngarahkan dinya kan aya nu kitu oge cuma di satu sisi kan emang feeling ya balik deui ka feeling lalaki mah beda jadi teu bisa nyalahkeun si cewekna nya eta mah teu bisa nyalahkeun ka mustahna Itu saya ngambek aya kata-kata itu salah tuh sih. Nyantai sih, kan eta mah bagian dari amun ego teh mah. Cemburu. Konteksna cemburu. Ai mah lulus ka pamancet kasar teu jujur ya Bapak. Kasar kumaha? Henteu. Dina omongan. Dina bobogohan teu kasar.
kerbogan mah teu. Teu. Aya pas geus kawin? Nya eta mah geus apal sifat. Saya sifat. Nah, kan gitu. Soalnya hubungan lain sakedeung soalnya geus 5 tahun. Kabeh nu buruk teh apa? Apa? Buruk apa? Kerbogan nu manis-manis. Nu manis-manis. Tapi kan beuki dia kepangi. Mana kepangi kumahana tina bahasa emang kadang kasar. Cuma kan mana geus ngerti tina mah. Mata bertahan teh dinya sebenarnya mah. Emang dikasih kenyamanan dalam hal konteksnya ya perilaku, maksudnya perilaku tina bahasa, tina ucapan, tina kelakuan berenya sehari-hari kumaha. Baik pas nikah mah aya lah kata-kata nu rada tinggi nu kasar mah Pasti maksudnya. iya dina rumah tanggana da. Da saya kan jadi ka Mang Mulu sih mah. Tadi kan saya geus nyambung ya cerita ini. Nu tadina saya penasaran jemuruan muka chat privasi manehanana, terus saya ngambek gara-gara cerita eta. Itu kan bener kan privasi disebutnya sebenarnya. Jadi saya ge salah oge nya da Salah. privasi. Soalnya privasi di dia mah bala tewani. Can siap jemuruan lah kurang ulah dikalinya urang nya. Di dia keur bobogohan tewani bener. Tewani buka-buka HP, maksudnya anu ngechat henteu tewani. Eta mah konteksnya pribadi. Soalnya emang urang cantang tuh kaji manehna aja nama. Nya sok masing-masing. Lamun nyakit bener mah nya geus. Terus nah kan tadi nyambung ya geus ngambek saya teh isana lah para saya ngabahas eta saya ngabahas eta jadi para saya lah. Nah, saya emang tipikalnya disebutkeun amang lah apalah nulisnya sapoe-poe bahasa arurang mah Sunda kasar. Sunda kasar kadang-kadang walaupun kurang sebenarnya turunan mah lingkungan mah Sunda lemes. Saya dina curak carekin ombak-ombak teh aya bahasa sia maneh. Nah, eta kan maksudnya ari konteksnya di urang mah kan eta sebenarnya mah pengen nanya, saya pengen nanya gini, sia maneh kas bener-bener kesalahan fatal mau bisa dimaafkan apakah emang kumaha kasarna? Itu emang lebih cenderung ka teu sopan lah amun kalau temanya si lalaki kan ketesopan kieu gitu maksudnya kok nyebut kata-kata kasar kan aya perasaan kan awe mah pakainya perasaan gitu disebutnya perasaan. Jadi emang kadang-kadang lebih kabawa terus maksudnya ayeuna bobogohan ge kasar ieu si lalaki hiji cowok teh nya komo engke meureun nunjukkeun sifat aslina soalna dina rumah tangga mah urang bobogohan geus 20 tahun oge ternyata kapanggina mah geus kawin soalna pasti aya sifat nu disembunyikan di hiji dek di cewek di cowok. Seriusan, matakan rumah tangga dijalani kuduaan. Jadi bakal apa kete gitu. Tanya saya berarti disebutnya salah tuh sih kasar itu mengumus ya, salah. Konteks bobogohan salah. Soalnya bisa disebut fatal teh. Bisa disebut fatal lamun si cewekna emang eta geus nyeri eta teh. Inung urang oge lamun coba kasarannya inung urang kolot urang ge teu wani nyebut sia maneh lah maneh saha urang nyebut sia-sia ka urang gitu intina mah. Tapi misalkan si cewek teh apa mang urang teh ngan seukur wanita di chat di chat di telepon panglima tuh wani mang kan anger ya udah perasa salah apalagi di chat bisa diabadikan gitu benernya bener bisa diabadikan dilaporkan tuh ya lamun dibuktikan tuh orang bobogohan di kieu tuh bahkan geus keluar nih. Nah saya tuh lain pembelaannya ya cuman emang saya merasa salah mata kayaknya saya terjadi ya kabar-kabar saya masih berjuangkan tapi pas aku mandi lah hari diperjuangkan di sembung mah nya kenapa diperjuangkan gitu ngalir. Nah cuman saya tuh ngerasa rumahnya emang salah tapi nasi kesalahan eta teh jadi fatal atau misalkan selama ieu emang kebaikan orang kapilai gitu sehingga ku hiji kesalahan eta kesempatan yang saya lah